Oke tuh peudeung deui. Iwan rek ka dieu, urang bareng ka ditu. Ayo ka dieu gitu. Heeh. Oh, atuh. Duh, si Heri araya gitu eh. Bayaran ya can di cair wae. Aduh, ampun eh. Aya ka dieu euy. Ah, Yari ingat. Oh, temuan tuh tadi. Urang ka Tendungan yuk ah, nyumpang bayaran. Ayo, bisa ngabuburit kan. Ayo lan, Bisa ngabuburit. bayaran. Ayo. Ayo. Eh, atuh ayo. Ayo, boro. Ayo. Eh, kehat. Cair. Ini cair euy. Bener aya dunungan euy. Aya, aya kieu. Buru atuh. Lauk teh siga mahal kitu teh euy. Nah kunaon nya? Buru adang sih euy, kamari kopi ya. Heeh, sugan atuh. Euy. Subuh tadi kopi Oh, Tendungan nya. Sugan aya pegawean deui euy. Oh, Geus geus beres, euy, euy. euy, dunungan sugan ah. Heeh, Ya, ah. paceun atuh. Sugan cepet duit ayeuna mah euy. Heeh. Cing ku aing ah urang tempo ah. Kunaon nya? Oh, lu mangap kunaon lauk teh nya? Tara teh teh euy. Iya, Mas. Oh, coba Ayo, ayo, ayo. Buru. Naon sugan teh lauk beunang. Astagfirullah. Naon siga kangkung ieu ieu teh. Astagfirullah bedeloan we nya. Aing. Kunaon dunungan? Ieu euy nempo lauk keur manghap euy. Nempo lauk ieu sugane gede euy. Aduh barudak anjir kadari bari duit can cair euy duit bayaran. Tingali leumpang teh atuh buritnya. Kumaha we panon teh euy aduh. Ampun. Tereuneuh. Assalamualaikum bos. Waalaikumsalam. Aduh, si bos euy kemana? Senang ting euy. Bos, ah. Ngen kadari euy ka jero euy. Ngen kadi euy. Siap, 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 siap. Gimana? Bos? Ngen kadi euy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Marane lawas tilawas euy. Oh iya, dunungan tuh. Lah, Sok ieu budak nu anyar di dieu ye. Sok sok atuh ngomong. Hah? Aku di dinya Heri. Eh, sok biasa deh sok serangan ngomong. Di dinya ame cair. Hah? Ame cair. Eh, ya. Sosok ame cair. Eh, sok, sok. Duh. Ya kita ada gitu dulu. Geus buka era euy deh kah ampun era. Halus gitar dulu dulu kan keur urang we keur di imah. Eh, bebel eueuh deui ngan hiji-hijina teh teh ampura euy. Ah, heuh atuh bae ah. Ampura dunungan. Aduh, udah teh mah rada bonyos. Kan bae meureun euy anehkeun euy ah. Aya naon barudak teh leuwas-leuwas euy. Tara-tara sila lain ka dieu. Oh, ieu teh dunungan barudak teh ka dieu teh. Oh, bayaran teh anu ti heula aja teh. Alah, oh bener euy barudak ampura nya euy nya. Cuman mau aya kopi ya ieu. Nya atuh urang asbak we hungkul deui. Ampura euy dak euy. Keur teu ngaluarkeun kopi poe enang mah. Ah, mau api betaheun urang kieu mah, rek balik sakedeung deui ah. Kumaha bayaran teh bos teh aya? Sok we atuh barudak sekalian. Bari urang nyieun jalan heuh da pigawean di kebon eueuh ayeuna mah. Oh, atuh aya kitu mah dunungan. Oh, balik we mah tuh da. Oh, naon deui da kopi udud deh. Ayo, balik. Yuk. Ayo, lan. Udah. Ayo, dunungan ya. Sok atuh sok atuh nya. Aing masukan teh mah hasil euy. Cing herang, cing herang euy. Serobang rek gitu euy. Aing kumaha bingung ngamajikan gerang-gerung tuh meunang teh mah. Lu moal berenget teh mah. Rawe moal nya can kadari barudak teh euy ah. Aing. Beungeus beurang. Usaha ya gitu eh, barudak eh. Cobaan tempo di ditu sugan. Han, alah di dieu maneh mah euy tanginas euy. Oh, geus tadi anjing gila kamarana ieu tadi. Opai heula udah sila beuteung atuh. Yari ka mana Yari? Kacai ieu teh kacai lah. Oh, heeh. Wah, ini geus araya euy. Oh, geus lila. Alhamdulillah, lumayan. Modal heula, bos. Oh, oh. Kumaha? Aya dunungan. Eh, oh, Oh, ayo atuh. Ayo tuh. Ayo. Nah, ieu lah urang kamu ki nyieun ieu. Oh, ayo tuh heula rek euy. Ah, jalanan ini. Kumacan ka dieu riweuh teuing. Ah, can jam 9 wah. Kagok ah. Sik, ari jalan teh ieu nu jalur kana sawah dunungan teh euy. Oh, iya juga mah. Beda kawujud kieu jeung bala. Oh, siap atuh ah urang etakeun ah. Sok atuh kehed Keburu datang dunungan. Bako we. Tuh haranggeus kitu garawe teh euy. Sok sieun teu baleg teh komo eta kan hiji teh. Aya, aya. Enggak ada lain ngadon dikituan eh ah dunungan datang Manuk teh. euy itu manuk. Sok atuh sia teh kalan gawe teh lain ngebako wae. Kita aing moal jadi dibere HP atuh. Sok we atuh maneh nu non urang nu ripuh maneh nu boga HP ngeunah teuing aing mah. Nah, kalem we. Ripuh kumaha teh tadi si aing mah ngadon ngajedog. Batur ada kieu eh teh sok buru ah. Sok kalan eta tarawan jukut teh si di parang teh. Aing mah kudu we gawe aing mah. Ini paralele eh. Ari sia dunungan lain, Manur lain. Manur lain. Hayang ngeunah ngeunah we hantem. Oh, batur meunang HP urang nu ripuh. Oh, rek ripuh kumaha atuh eta tadi ngajedog di kata mang Eh, mangkeluk ieu. Mang kaparangnya. Engke geus meunang HP mah ku aing dibere nyabak nah teuing. Mana dunungan teh? Kopi acan itu. Anjir. Anjing sakarek ngomongkeun aing teh ayeuna teh paingan saya teh seuri aing. Panas. Ah, kitu garawe teh euy bener ah. Oh, nuan atuh. Kudu gawat toh, toh. Ampun, abong datang dunungan euy. Ay, langsung wae dicokot euy, tanah paculna di tadinya euy ngadon ngajedog be. Aya da dewek bakalan teh geura nyerekanna mah. Tah, bener euy saya teh budak teh ngaranna teh. Kalan. Oh, alus gawe teh kapake gorek euy. Bener alus ah kieu mah euy. Alusna naon? Teh tadi cicing anu ngarebut sia eta mah. Tadi itu kura-kore tuh. Betul kumaha aing teh tadi tempo aing menang lega tuh. Tempo ke sanggu atlet kieu. Naon ari maneh eta kalah metikan eta? Cacingon meureun budak eta mah matak metikan eta ge Oh, cacingon. direbut tuh jalan tuh paculna. Tadi mau keur ieu. Keur ngomean teh nu eta. Dunungan. Mana HP euy? Si lain teh sok sok gawe heula. HP HP sugan teh aing geus poho. Oh inget wae teh sare peuting inget kana HP. Sok euy digarawe teh cing bener euy. Dek di dieu heula ieu bari udud ah. Pan. Udud sorangan itu nawaran-nawaran itu anak mah. Oh, HP ge sugan yang mawa aing mah euy. Iya, duli teuing HP mah aing mah udud nu penting mah. Oh, aing yang penting mah HP we. Ka dieu maneh? Hari, goblok ya. Masuk atuh teh. Dunungan. Ya kehed ah. Sia mah ngarah teu ganeng. Omat lamun dihubungi ku deknya. Oh, siap dunungan. Gentas mana Mana tuh? Euy. Yo. Da aing aya sabariji HP kieu mah yo. Bersiling tah. Dunungan. Oh. Nuhun nya. Ngan omat lamun dihubungi kudu tepatnya siling. Oh, siap. Oi. Deweknya reka ditu heula nempo parenya. Oh, nya, Sok cing balik di garawe teh. Oh. Ari pang-pangna maneh HP geus dibere tah. Oh, siap dunungan. Omat. Nya dek ka itu nya. Oh, siap. Ah, liket. Anjing. Seungit euy, HP nu. Goblok. Nya, anyar butuh euy. Anjing. Isuk mah euy tong ketah teuing na. Eta nu ngeunah lagi boga bonus mah. Urang bakal ripuh bae isuk mah. Ah, Asli teh kan. nu penting mah aing mah HP we. Matak mana? Bener budak itu euy. Urang gawe ripuh teu meunang naon ari si itu nu itu menang HP. Are, ayo ah, geus hujan. Mana? Mana? Iya hujan. Ah, oh iya dunungan ge. Menang HP ieu. Ayo. Wong menang HP mau ngajak balik tadi ka urang kudu gawe. Ayo hujan. Isuk deui we. Isuk deui lah. Terus menang HP mah anjing ngajak balik goblok.